Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang sadayana? Isnarimbun minyak. Corona ieu namanya araraneh pisan kadon minyak nu lalangka teh minyak. Buka tingke memeren cengek menya puasa biasa we lah. Karena tahun-tahun kamari mah biasa nya. Non masker APD naon deui nu langka teh bisa eno malah ulah riet-riet ting mikiran eta mah pokona mah ulah berat-berat ting bisi gelo hayo nama oke nama lah urang nangan hiburan we saeutik naon cik hiburan ana kira-kira tong ditanya deui atuh biasa ngareaksian video TikTok. Ayo kita keskeun gas. Oh, amatik atuh. Oi. Kita main judi yang banyak buat bikin masjid. Oi. Kita judi yang banyak. Buat masjid. Oi, kita main binomo bersama. Ulah kita bisa ditewak. Ulah jadi afiliator ya nama. Kira-kira aman. Bisa dipaksa miskin kena aduh kerja miskin dipaksa miskin Gusti Nu Agung ya jelema teh eh video nu kadua oh amatik atuh ayam anjing aduh anjing ke mangi ngonaonya di mana ngobrit ngobrit gitu kan sarua mati seul kayak orang mukbang berit aduh aing video katilu nu katilu oh mati katuh itu mik asup kan aduh si abah ya santun abah tuh ya turun lah atau musik santun atau tulungan si abah bisa kasa gua bisa kasa karena tuh maut gitu bener tuh aduh aing parah bisa nih aduh seri istighfar abah padahal mah dunia tidak sedang tidak baik-baik aja aduh. Oke, video selanjutnya. Oh, mati katu. Aduh, aing udah mau tanya bulu panon tadi pakai kanopi. Jadi lain nangkal angin deh, aja nangkal hujan. Kalau tengis dibere bulu daun bulu mata tenu alami yang ngis dipas-paskeun ku alam tener ditambahan jadi gitu nanti nama orang kudu pinter-pinter bersyukur lah erek goreng, erek gelis, erek kumaha nu penting mah orang bersyukur we gitu ek dihina ku batur genyakeun bae da bisa nyariin tuh gitu aing mah aduh. Oke, next video nu kalima. Anjing gagah, geus gagah mah nya geus ragau anjing sih. Asup kana kolmak anjing. Anjing, martabat teh itu udah di mana Bapak Polisi? Aduh, anjing. Video untuk video selanjutnya video nuka genep mangga.
saya cek nog nog. Cek nog. Mau ada telurnya? Ntar pas saya lihat dulu udah dewasa apa belum. Udah cek gue, ah anjing dendangan nog viral butuh ameli ke pasar tuh padahal lo. Komentar anu anu marenang KKS nu kamari-kamari tabok lalu bakin yang mereng beas itu dong nog. Aji kepodolan gue. Aduh, la ilaha illallah. Ya video selanjutnya, video ke-7, oke. Padahal mah cicing di imah ngedar buah madu nikmati bari nungguan senja ninyuci kopi bari udu jarum coklat di baturan ku abah-abah. Anjing ngeron cicing udah tangkal me estetik banyak tadi nama. Aduh aing mah euy. Anya duh. Oke, sekitu wae video nanti saya. Mudah-mudahan kehalibur. Tong hilap. Dukung channel Abi dengan cara di like, di komen, dan di subrek. Di follow ge Instagramna. Terus naonnya anu erek mere ide saran tak bisa wae ditulis di na kolom komentar di handapnya. Mudah-mudahan we Abi teh kete jadi YouTuber. Jadi YouTuber. Nyalah jadi nu kitu we. Asa main saham nutup para ruguh ayeuna. Ayeuna mah gawe we sing bener, bae disebut macul ku batur, bae disebut ledokan mulung kumaha oge nu penting mah gawe ngahasilkeun duit halal. Ulah ditinggali cukup, ulah ngadengekeun omongan batur kudu kieu kudu kitu lah nu penting mah ayeuna urang nyaman aku mah gitu we kitu we lah. Nah jadi kalon kadonan pidato yang geus sakitu wae we nya videona atur nuhun nutus naronton sing kagentosan deui pahala kuotana gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dadah.